Woi, apa kabar dunia? Ge-subscribe Muncan. Muncan, gerak subscribe lah. Mun teu subscribe liang geta kuing. Papale, iyo. Bro, anh nyanyi non sih? Saya itu. Ih. Botak kita sih namanya. Wah, mal sale ya. Wah, mocel ya budak ya. Woi, culun. Mocel sianya. Woi, non mocel non. Mojok celeng, culun. Sia kerenaan tuh didinya. Sugan teh sah sia orang bapak acara. Kade. Kade yo, oi. Kade yo. Sial saya culun. Oh, yang kadinya. Saya kerenaan, culun. Boleh ditangkal cau. Biasa ya, nyen kos kieu. Iseng bae. Jauh saya culun-culun. Otak nama aja encer. Ulah sok muji-muji aing gitu, Dul. Isin aing. Dasar culun. Geus jago yang diledek. Parukan muji. Boloon. Ayo sia ka mana? Aing kita nyaho ieu dek ka mana? Urang neangan siola bayu. Sugan bae teh cincin nu kamaring sebeunang. Wow, heran. Ayo tuh berangkat yuk. Ayo. Woi, urang neangan protokol ayo. Ayo Ji, tapi yang di mana? Guys, pokoknya mah ini nyaho nyanan aya di mana? Geus, ayo. Kotak euy. Di mana sih ya? Dih, karak nyawa aing, horengan baturan aing leuwih edan ti aing. Kotak. Ulin yuk, tak euy. Tak. Naon Dul? Ngeganggu aing keur ngerem bae. Tuh kan Lun. Nyana keluar. Deh, yo nya. Nyahoan sia Dul. Nyaho lah. Kosa nyaho aing aya di dieu. Atuh piraku nato kaing neangan ke kandang sero. Pan sia kotok. Oh bener. Bisa ilu mal. Kemana Dul? Sayu lu bae. Ayo. Sayu. Duh, ya budak. Jangan ka mana dia aing. Belang tah aing mah ka budak kos kitu tah. Dibere amanat dan dijalankeun. Geus mah aing panas di lah. Jangan gua aing. Anak teh bidadari ya. Tapi panas pae kieu ya. Bidadari ya. Di Mang Cager. Cager. Lain. Neuleuh suku heula using nganggang. Di Janapak. Nok anaon ka dieu? Dia mang orang nak mesen dangder jeung nu di imah ke anterkeun nya. Dangder gayanya apa dangder hipo? Atuh dangder hipu mang. Oke, diantarin gua antom ka ditu. Engke satu balik jalan.
Astagfirullahaladzim. Wow, si Herang. Si Herang tuh. Ih, jatuh si Yola. Naon sia kan geus mah culun. Watu, culun gitu loh. Saya sambarkan dulu lah. Ayo. Yol, mana cincina? Dicokot deh ku preman. Ah, what Evan? Kumaha bisa? Bohong tanu pas kitu teh eta. Bener, jadi kieu ceritana. Aduh, kok betul aing nyerinya? Wah, kayaknya tamu aing geus datang yeuh. Mana teu bawa duit yang beli rotina. Aduh, aya preman deh lah. Kumaha ieu? Nah, aing boga ide. Aya abang preman. Neng ketemu deh. Aya naon, Kak? Dek marah sih teh sama abang ya. Tapi neng ke situ nya kalau ada sanggup bae kunaon. Ieu biasa beuteung neng nyeri. Biasa tamu untuk datang, tapi duit yang meuli rotina. Terus gampang sama duit mah, aya nu penting mah cincin ngadekeun. Di mana geus lah ya, penting ongkoy cincin. Mana duitna? Terus neng beureum, duit mah gampang aya. Nampan. Di mana preman? Neng ilu. Tah, gitu ceritana. Apek lah, bayaran mah gede. Oh, sial. Geus kebal teh hibur aing salah mendarat. Pos SJ 182. Suwe. Aduh. Untung gak bahaya. Ajur teh bawa di aing ieu lah. Suwe. Mancet tuh lagi mancing. Woi guys, aing naik ke kokobok ya. Nang duit bencana aing. Bisa baseuhan.